Tah ayeuna mah aing geunah ngecamp duaan. Kamari mah anjing aing sorangan sih teh. Oh, iya. Heeh, eh hujan deh. Nah, teu ngajak ka aing atuh sia mah. Eupan eueuh sia mah ku aing diajak oge tangkurak. Ku aing ditelepon ge. Jal, ayo ngecamp Gunung Gede. Duh, aing mah moal bisa euy cenah ka awewe. Iraha aing ngomong kitu tangkurak. Iraha aing ngomong kitu tangkurak. Malam minggu kamari sih teh. Oh, minggu kamari. Heeh, cek aing teh. Anjing ganti oli. Ganti oli naon? Heuh, pan sia mah apelna bulan kalilin. Sarua wae tuh jiga ganti oli. Oh, terus ya kumaha eta solo camping? Anjing. Teu bisa sare aing masa peuting. Pira aku sieun ku jurig sih teh. Aing teu bisa sare teh lain sieun ku jurig tangkurak. Loba reungit aing mah poho teu mawa obat nyamuk. Anjing naon eta? Hah? Adih, oh ya sia ngobrol duaan bari jeung ulun ngalepus teu ngajakan aing. Bagong teh aing nu gaduh kawasan di dieu. Punten-punten atuh ngecamp deh. Ayo rokok. Tah kitu atuh. Sok mangga lajengkeun. Anjing,